Wallahu azizun dzul iqam. Sing hade ngalawan Allah mah lantaran Allah mah nu bogana mere aturan ka urang secara syariat. Mun ku urang ditabrak bae engke dikenakeun sanksi, moal aya nu bisa ngalawan Allah lantaran Allah mah azizun maha gagah, ghalibun ala amri anu ngalehkeun kana seluruh urusan-urusan makhlukna, lantiqam anu bakal nyiksa engke di akhirat kena siksa Allah bahaya. Bahkan lain di akhirat teh, di dunia ge bakal disiksa ku Gusti Allah. Na'udzubillah min zalik wa min zalik. Gusti Allah nyaritakeun soal dek datang siksa darah deket jasa lantaran hampir persentase lebih tinggi jelema nu maksiat ka Allah dibanding jeung jelema nu nurut ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Pelebah mabok, pelebah judi, pelebah zina, pelebah kitu nu teu salat. Oh hambalaya sadesa sabara ribu nu salat bisa dihitung, sakecamatan sabara ribu nu salat. Kemudian anu riba, anu zina, beuh Masya Allah tiap aya perumahan di dinya lah dijieun ajang perzinahan jeung pemabokan. Naudzubillah min dzalik wa min dzalik. Ieu bae ge ieu kuari urang diharamkeun riba, tapi ngaji mah ngaji bae, pan ngeridit mah terus bae. Deleukeun tungtungna, deleukeun tungtungna geus sabaraha jelema anu kanyanyerian ku sebab ngeridit, anu diborgol ku sebab ngeridit ngawarung atawa noko, anu diasupkeun ka penjara lantaran nyokot duit bank teu kabayar padahal awalna mah saeutik, anu ribut iyalah liyazuqa wabala amri supaya ngarasakeun beratna ancaman Gusti Allah karena urusan nyana nabrak larangan Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Kamari saur Gusti Allah, kaula bakal nyoba, bakal nguji ka umat manusia khususnya orang-orang Arab. Bakal diuji, bakal dicoba mana nu sabar, mana nu henteu tentang larangan-larangan ngabuburan hewan. Mentak turunlah ayat, ya ayyuhalladzina amanu, wahai nu ariman, baik lalaki maupun awewe, la taqtulus sayda wa antum hurum, ulah rek ngabunuh maraneh kabeh kana buburon hewan-hewan kesit, wa antum hurum, bari aranjeun kabeh kondisi keur ari ihram, baik ihram haji maupun ihram umrah. Salah sahiji larangan bagi jelema nu keur ihram ialah ngabuburon. Urang mah moal kajen kukumaha ge jadi dieuna ge tara. Tapi kelantaran ka biasaan urang Arab bahkan dijadikan satu ma'isyah kahirupan urang Arab ngabuburon ka leuweung ka gunung, maka dilarang ku Gusti Allah ketika keur ihram. Lamun nyana ngabunuh, wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajazaa'un, saha bae jelema nu keur ihram ngabunuh hewan-hewan bari ngahaja, ka ieu dikenakeun sanksi ku Gusti Allah, fa alaihi jazaa'un, dibere sanksi, dibere babales. Naon babalesna? Mislu ma qatala minan na'am, hewan-hewan anu lindeuk, ingun-ingun nu biasa di lembur anu akur jeung hewan nu dibunuh. Pan ari anu dibuburon mah binatang-binatang leuweung, embe embe leuweung, onta onta leuweung, mantak di urang ge aya kebo leuweung. Mantak di Lampung mah baheula, di Palembang mah baheula, ieu teh aya di kokolotrokan, beuheungna, beuheungna di kokolotrokan. Nah di Kangkalungan geus di leuweung teh kanyahoan kolotrok kolotrok kolotrok. Oh aya nu bogana. Mun teu dikokolotrokan, nah ieu berarti kebo leuweung. Gitulah pengalaman kula baheula waktu di Lampung. Tah eta kos kitu jadi kanyahoan nantak asal endek dilepaskeun ka leuweung, Kangkalungan kolotrok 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 asal endek dikaleuweungkeun kitu bae urang Lampung mah, urang Lampung, urang Sumatera. Naon sababna loba nu ngabuburon pan ka leuweung teh lamun teu make nah ku panah atawa tembak nah ieu atawa dijaring beunang kebo leuweung ngaranna. Mun sapi sapi leuweung ngaranna, embe embe leuweung ngaranna, uncal kijang kijang leuweung ngaranna. Bari mah kijang ka jalan-jalan. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Ya Allah. Jadi kuari di jalan raya di tol ge kuari mah dua nu loba teh, hiji kijang kadua kuda. Teu kudu ka leuweung. Nah, ya kitu tah. Jadi hewan kesit karena hewan wahsi. Jadi lamun keur ihram manehanana ngabuluh hewan kesit nu di leuweung, baik onta leuweung, sapi leuweung, mun atawa eueuh munding di Arab eueuh munding. Kebo teh eueuh di Arab mah eueuh teu betaheun kebo mah. Teu betaheun, teu kahartieun ku urang deui kok bisa teu betaheun kebo. Kebo mah hayangna gupak. Ai di Arab atuh ujang gupak. Di mana gupak cak kebo teh aing keur ge aya nu pernah mawa ka ditu kebo, kebo menta balik deui. Pulangkan saya ceknya nanti ke rumah istri saya. Kurang emang waduh enggak ada buat gupak ceknya nanti. Teu bisa eueuh jago gupak. Mantak nu loba teh kebo mah di Australia. Buh, keur kula ka Australia kebo Masya Allah. Emang mana kita Australia? Didinya di Cikupa kadit saeutik. Nah iyalah di daerah-daerah Timur Tengah moal aya binatang-binatang anu resep dicai lantaran di ditu mah daerah panas, gurun disebutna Sahara. Nah, ieu lamun keur ihram nang kitu ngaranna ngabunuh hewan liar, ta eta teh kena jaza, kena sanksi, kena balesan. Kumaha balesanana? Balesanana mislu ma qatala minan na'am, kudu dibayar ku hewan lembur anu sabanding jeung hewan nu dibunuh kunyana. Kudu dibandingkeun jeung hewan-hewan jeung hewan nu dibunuh kunyana. Anu dibunuh naon ieu? Nah ieu kudu dibandingkeun jeung hewan lembur, hewan ternak anu sabanding jeung nu dibunuh. Saha nu nganyahokeun ana itu ngebundang banding gitu jeung tukang bandeng di Bandung. Oh yahkumu bihi dzawa adlin minkum. Anu bisa ngahukumanana kana bundang banding gitu teh dua lalaki anu araradil anu nyahoeun kana urusan ngabundang banding gitu. Saha nu nyahoeun di dieu aya kama Ibnu Abbas, Imam Ibnu Abbas wa Umar wa Aliun ngabandingkeun pin nu amah di badanatin. Lamun aya jelema keur ihram majunyana ngabuburon ai prak meunang meunang nu amah. Nu amah teh adalah manuk onta, burung onta. Burung onta teh mun di urang mah sok di ngaranan koswari. Eta teh manukna teh rada gede, jangkung saeutik, bisa ditumpakan. Bisa ditumpakan teh mah manuk tah. Sanajan eta sukuna leutik bisa ditumpakan. Mun teu percaya coba ge. Coba ge ka mana? Ka mananya? Nu aya. Kula mah pangalaman baheula keur mondok di Garut pernah ulin ka ajengan Asikin. Ajengan Asikin teh eta di Sindang Lama. Ajengan hikmat baheula Soeharto jeung reng-renganana mun ka ahli hikmat kadinya geus maot. Wuh, ajengan luar biasa teh mah. Kuari ge loba ieu urang lembur dina nu ngaraji ka dieu. Eta teh ajengan asikin mah ku sugih-sugihna ajengan nikmatnya nama meuli gunung. Engke brur di embean. Wah tugas telok teloknya kumaha-kumaha di gunung biasa gunung. Kayak butuh mencit sekali mencit 50, 100. Terus jadi angon. Sugih ajengan asikin teh, bebesanan ajengan asikin teh. Kitu jeung Banjar. Jadi anak Banjar mantap kula ka ditu. Nah ieu bebesanan jeung ayah. Salah sahijina. Tah, kula diajak ka ditu keur zaman mondok anak-anak. Nama rondok di Garut. Barang datang ka ditu nu jelema sugih tapi kiai nu maca Quran puluhan dibayar. Dibayar, anu zalalikir bae dibayar, dibayar. Jadi nya nama nunduk maraca Quran bae dijamin dibayar. Ngan dibere hadiahna ta ieu kitu hikmat nu geus jadi. Kabaran datang ka ditu atuh loba hewan-hewan hewan di antarana aya hewan eta nu aneh. Aya kitu mah bangsa ayam merak nu lah geus teh aneh. Aya ieu kotok naon ieu ceuk kula. Ku gede amat. Gede jangkung air suku nama leutik. He, barang kula nanyakeun teh ieu mah cenah bisa ditumpakan cenah. Coba mah nya mile eta moal. Ditumpakan jatuh mile bener eta. Sukuna leutik tapi mun ditumpakan teu mile. Malah isukna mah nu imah belah ditu anakna boga hiji deui, dua direndengkeun balap. Jadi dibalapkeun geus lain motor deui dibalapkeun manuk koswari. Balap ter asal bisa bae ta eta teh manuk tapi okos onta kemudian gagah bisa ditumpakan ngan ditumpakan ge kudu gede mah moal bisa lah teu pati gede nu numpakna ngan eta kugunan gitu henteu mile bae sukuna eta manuk nu amah ieu di dieuna ta nu amah. Nah ieu teh manuk kos kitu henteu pernah neuleuh ditumpakan baheula di keur zaman kula mondok diajak ka Sindang Lama ka ajengan asikin. Nah, jadi kuarina ngeunaheun ka babayang bae gitu, terus ditumpakan kula ge malah milu numpak ngan ragag. Jadi saha kakarak pan, tapi gagah. Masya Allah, eta manuk M2 harita. Nah ieu ceuk Ibnu Abbas, kemudian Sidina Umar, Sidina Ali, lamun aya jelema keur ihram kaleuweung ka gunung ngabuburon meunang manuk du amah yakni manuk kontak atau koswari ta eta kudu didenda. Dendana naon? Bibadanatin onta kampung didenda berarti pajazaun mislu ma qatala minan na'am. Onta hiji keur ihram ngarusak manuk koswari bayar onta lain dam bayar ieu mah. Eta kos kitu sanksina kudu mayar onta mahal. Onta teh lamun nu gede mah 10 juta duit urang. Rada leutik 7 juta, nu gede 10 juta. Ulah coba-coba keur ihram ngarusak manuk. Nu mah. Kemudian wa Abu Ubaidah bi baqaril wahsy wa himarihi bi baqaratin. Menurut Imam Abu Ubaidah, aya jelema keur ihram ngarusak sapi leuweung ka leuweung ngabuburon manah misalna bunuh meunang nyana sapi leuweung ta eta teh dikenakeun sanksi, sanksi nabi baqaratin sapi lembur. Tuh Masya Allah. Wa Ibnu Umar cek Imam Ibnu Umar wa Ibnu Auf fi zabi lamun aya jelema keur ihram ngabuburon menang kidang kijang teh ieu kena sanksina bisatin embe tuh kitulah nya. Wa kama biha Ibnu Abbas wa Umar wa ghairuhuma fil hammam dina manuk fil hammam dina masalah manuk lianahu yasma wa fil abi cenah lamun aya jelema ngarusak kidang teh eta mah gantina cenah ku manuk bae atawa diganti lain manuk lamun urang ngabuburan manuk meunang eta digantina kudu ku embe lantaran akur dina nginumna. Ih kos kitunya ieu lah nu nyaho teh adalah yahkumu biha wa adlin minkum. Diteruskeun dina hadis Kangjeng Nabi dina Bukhari dina Muslim dinyatakeun ieu gantina ieu ieu gantina ieu ieu gantina ieu ieu gantina ieu sesuai jeung ucapan Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dibukukeun dikitabkeun ku para mazhab aya perbedaan sautak saeutik antara opat madhab teh. Imam Syafi'i mah kieu, elatna kieu. Imam Hanafi loba nu perbedaan antara Syafi'i jeung Hanafi. Cek Imam Hanafi mah kieu, elatna kieu. Panjang caritana antara dua eta, Syafi'i jeung Hanafi. Adapun nu dua hampir alalakur bae. Tah kitulah batur mah ngabongkar hukum tina saucap doang ge datang ka jadi kitab anu luar biasa gedena jeung poharana, tinggal ditinggalian bae engke dina kitab fikih. Hadiyam balighal Ka'bah. Nah, ieu teh merupakan suatu hadiun, merupakan suatu hadiah sangsi ieu teh anu kudu datang ka Ka'bah. Maksud Ka'bah teh hartina mah tanah haram, lain kudu dibawa ka Baitullah, dipencit di hareupeun Baitullah, lain. Nu dimaksud nama lingkungan Baitullah yakni tanah-tanah haram. Andai kata aya jelema keur ihram ngabuburona di tanah halal, tetep bae kudu dipencitna di tanah haram bae. Dek ngaburona di tanah halal atau di tanah haram, lamun geus di tengah tanah haram mah tanah haram. Nah ieu mah kuduna pencit di dinya, tapi lamun di tanah halal bawa ka tanah haram. Ya iya di tanah haram, di tanah haram mah anu ihram nu teu ihram ge kabehan tah mah, kabehan teu meunang ngarusak. Di tanah haram mah di tanah haram sing ada ya urang ge di tanah haram teu meunang ngarusak. Boro-boro ngarusak hewan-hewan di tanah haram, urang nu halal, urang nu halal ge nu halal teu ihram, komo keur ihram. Komo keur ihram, keur ihram mah di luar tanah haram ge kena sanksi. Komo di jero tanah haram. Urang ge urang nu teu ihram sup ka negeri Mekah, ulah teu meunang ngarusak hewan-hewan nu aya di tanah haram. Boro-boro hewan, urang dek balik bil barokah cek urang nyokot batu Mekah ye, abe aing kabarokahan dibawa ku urang ka dieu wajib dianterkeun deui. Sing hade eta teh ulah barokah-barokah sia. Dianterkeun ka ditu, masyaallah teu meunang nyokot batu teu meunang. Kumaha cenah kiai lamun meuli batu cincin atuh meuli mah masalah. Meuli mah ieu mah nu tanah haram teu meunang dibawa ku urang. Mun kurang dibawa anterkeun, mun teu bisa anterkeun titipkeun. Sia ka Mekahnya, oh ampurannya, udah aing baheula balik teh mawa batu pangdatangkeun ka ditu. Heuh geus ka dieu, bawa. Teunden bae kitu ka tarang. Barang dianturkeun teh gede, sok gede hulu, gede amat sih. Atuh berat ti aing. Atuh geus kitu bae teh tadi aing bil barokah horeng haram. Teu meunang sing hade. Hatta ngarusak hewan-hewan nu leutik lege di Mekah mah teu meunang. Ulah. Walaupun diikhtilafkeun antara makul jeung ghair makul, nu bagus mah tetep bae ulah. Tuh kitu nya di Mekah teh ulah sambarangan. Putas potes tatangkalan Mekah awas ngarusak batu-batuna dibawa ka dieu maksudna ulah. Ai kitu mah di Arafah tanah halal tah mah. Mina tanah halal, urang ngarusak tanah naon di dinya tah mah tanah halal. Ngan urang keur ihram mah tetep bae teu meunang. Ngan kemun teu keur ihram mah oh masalah. Mantak siga dihormati Mekah. Lantaran Mekah mah lain sembarangan, lain sembarangan daerah jeung negara, pinuh ku malaikat di dinya. Tiap-tiap nu lowong di dinya lah aya malaikat. Mekah teh lamun kadeuleu ku urang serem, mun kadeuleu ku ahli batin, tapi lamun urang neuleuna make mata ieu dong mah sapira Mekah nya gunung malulu nya panas nya lah teu indah bae. Mantak aya nu ngabandingkeun indahan mana coba Mekah jeung Jakarta. Atuh indahan Jakarta. Emang kunaon kitu? Wih, di Jakarta mah loba ping-ping ka dulu. Sia mah kanu kitu bae sih tolol. Eta geus kitu tah. Tapi lamun ieu mata batin nu neuleuna Masya Allah, Baitullah teh eta teh hiji batu di sorga Hajar Aswad, lain sembarang. Nu ngabangun Baitullah teh adalah Kangjeng Nabi Adam, memeh Kangjeng Nabi Adam malaikat Jibril. Jadi diawali ku malaikat Jibril baheulana. Ya Allah, inna awwala baiti wudi'a lin-nas alladzi bi Bakkata mubaraka wa hudan lil alamin. Fihi ayatum bainat wa hudan al-ayat. Nah, ilah Mekah. Nah, ieu beker carita, carita ahli-ahli batin cak Kangjeng Nabi mun hayang nyaho tiap-tiap lolongkrang Mekah eta malaikat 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 malaikat. Urang lamun inget kadinya inggis di Mekah teh. Inggis didelekeun ku malaikat. Ayo ke mana sih? Ke mana sih? Ayo ke mana? Oh, ke pasar cek malaikat teh. Siapa ke pasar mah dulu meuli naon meuli naon. Oh, teko. Cek malaikat teh teu butuh ja ieu tilok nginum. Sia mah meureunana. Waduh, gede teh leutik gede. Waduh, gede amat meuli tekona sia mah. Atuh beuteung sia mah meureun cak malaikat teh. Dideleukeun ku malaikat, diseukseurikeun ku malaikat teh, diseukseurikeun. Masya Allah, tapi barang balik ke Indonesia dibawa jadi bikeun, ojang bikeun. Cek malaikat teh bagus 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 bagus. Eta urang Inggris sehingga ada Mekah teh Masya Allah. Entek lamun aya kafir asup ke Mekah, jo anjing hideung dikerek bae ku anjing. Cing hade. Jelema munafik bae, munafik eta digonggongan anjing bae tah. Jalan jalan ke ka Ziad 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 Sud eta anjing loba jasa di gunung. Ngongong ngongong ngongong. Aya jelema ditutur-tutur bae ku anjing orang Indonesia. Orang Indonesia dituturnya nyelek deui anjing ngongong anjing ngong kitu bae tah. Nyala lompat anjing lompat terus bae. Makanya luhur imahna di ditu. Dituturkeun anjing bae. Nah, eta teh berarti bermasalah ieu budak ku anjing mah kaambeun. Kaambeun eta lain sa anjing-anjing malaikat sing ade. Masya Allah Mekah teh luar biasa. Kudu ditekadkeun deui di Madinah. Setiap Madinah hiji mah loba malaikat, kadua kudu boga perasaan. Setiap lolongkrang eta pernah katincak ku Kangjeng Nabi, setiap nu pernah katincak ku Kangjeng Nabi timbul malaikat. Kitulah tekadkeun kurang Madinah lain sambarangan. Jelema nu geus datang ka Madinah mah ka sorga bae geus mah. Cak Kangjeng Nabi manzara qabri ba'da wafati wajabat syafaati. Ya Allah, saha jelema nu datang ka kuburan kula sabada wafat kula geus pokona mah wajib ditulungan ku kula. Ya Allah ya Rabbi, atuh urang unggal salat asyhadu an la ilaha illallah nunjuk, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tah urang teh deuk ka dinya ka kuburan nu ku urang sok dibabaca salat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Engke mah datang. Sedangkan Kangjeng Nabi mah tempan teu maot. Teu maot Kangjeng Nabi, urang datang ka ditu teh, we dadah cek Kangjeng Nabi teh. Aduh, di dieu ge aya nu ngadadahan Muhammad. Ayo Muhammad, oh Muhammad, Muhammad tukang cabe aja itu mah. Ya Allah ya Rabbi, na ieu urang kuari sholli fardhu maghribi salasa rakaati mustaqbilal Ka'bati teu kadeuleu Ka'bahna. Begitu urang gok di Mekah ieu horeng Ka'bah nu sok dibabaca ku urang. Ketika urang Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, ieu horeng makomna Kangjeng Rasul teh. Tekadkeun sepanjang jeung salebar Madinah pernah ditincak ku Kangjeng Nabi. Munur pernah ditincak ku Kangjeng Nabi unggal dampalna nimbulkeun malaikat. Berarti pinuh deui bae ku malaikat. Kitulah ahli-ahli Allah nyaritakeun tentang Mekah jeung Madinah. Ulah dideuleu ku mata ieu tapi deuleuna ku mata ieu. Numpuk wali-wali Allah di Mekah. Neuleueun nyana ka urang. Bagi jelema nu boga adab kadeuleu ku wali, sok dideukeutan ke ku wali. Sok dideukeutan. Tak sing ada orang mun keur di Mekah aya nu ngadeukeutan set, oh cek urang ieu asana wali. Ieu asana urang keur salat nyana ngadeukeutan bae. Geus beres salam Noel ka urang. Oh, ja penta-penta ieu mah lain wali atuh ieu mah. Aya nu ngadeukeutan tukang menta-menta. Ya Allah ya Rabbi badiam balighal Ka'bah sebagai hadiah anu kudu didatangkeun ka Ka'bah yakni ka daerah tanah haram. Pencitlah di tanah haram, sodakohkeun ka fakir miskin tanah haram. Teu meunang kurang dipencit di mana bae, misalnya di luar tanah haram tidak bisa. Wala yajuzu ayyazbaha haitsu kana. Di tempat mana bae di tanah halal teu bisa. Dinasabkeun lapan ba hadian eta dapat baligo eta jadi sifat dina lapan samemehna hadiam balighol Ka'bah. Ieu mah tukang maca alfiah ieu mah. Sanajan didopatkeun kana lapad Ka'bah lantaran idopatna eta mah sakadar idopat lapad hungkur idopat lafziyah tamala tufidu ta'rifan teu medahkeun kana ta'rif. Anu geus ngaji mah nyaho, anu pernah masantren mah unggut-unggutan. Oh iya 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 iya, betul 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 betul. Mentek mun aya nu digigireun unggut-unggutan tanya, naon sia? Poho bu. Aduh. Namun urang nyaritakeun idopat aya idopat anu maedakeun kana ta'rif, lamun mudhof ilaih na ma'rifat model kitabu Zaidin, gulamu Zaidin. Lapad kitab diidopatkeun kana lapad Zaid, lapad gulam diidopatkeun kana lapad Zaid lantaran mudhof ilaihna eta ma'rifat geus eta idopatna lapad kitab atawa lapad gulam kana lapad Zaid maedakeun kana ma'rifat. Lamun mudhof ilaihna ieu adalah nakirah maedakeun kana taksis, gulamu rajulin, kitabu rajulin. Ta eta teh idopatna lapad kitab atawa lapad gulam kana lapad rajul lantaran rajul teh nakirah geus maedakeunana kana taksis. Geus idopat teh aya nu maedakeun kana ta'rif, aya nu maedakeun kana taksis, aya nu teu maedakeun kana ta'rif, teu maedakeun kana taksis. Mana ieu? Tuh. Tah ieu dek ngodok ieu ye, mantak kurang kudu rajin kudak kodok. Kapanggih urang. Ieu ngodok ieu idopat saeutik tah bongan di dieu aya. Mana? Bongan di dieu na aya cenah cek di dieu na ieu mah liana idofatahu lafziyatun la tufidu ta'rifan, teu medakeun kana ta'rif, teu medakeun kana taksis nu sabenerna mah ieu mah. Lantaran ieu mah idopatna idopat isim sifat diidopatkeun ka mamana bae ge teu ngarobah kana kanakirohan. Geus ana teu ngarobah kana kanakirohan tetep bae teu maedakeun kana taksis, teu maedakeun kana ta'rif. Atuh pan diidopatkeun abe hampang sungut doang. Tuh kos kitu mantak ngaji. Mondok atuh mondok jadi ngeunaheun mondok we ji heuh nya. Mondok teh beja ka ditu kana di imah. Mana naon bapana mondok lah kurang emang mondok kiai genitan mondok aing kabita jasa ka kiai ini mondok bae doakeun bae nya tuh ai di imah ribut bae mondok. Jadi lain deuk ngaji nya mah nyili borenganan goreng keur ribut betek besi aya aki-aki mondok lain deuk mondok mah nyilib. Masya Allah guys, aya babna dina Alfiyah mah bab idofat. Masya Allah. Aya nu salilana maedakeun idofat teh kana taksis bae teu maedakeun kana ta'rif salila alam dunia aya. Kos kitu nya atuh geus dibagi-bagi. Kos naon? Kos idofat talapat goiru, idofat talapat misu model tadi tah. Mislu ma qatala minan na'am, lapat misu, lapat goiru jeung reng-renganana. Atuh geus diatur-atur ku ahli nahu asal urang geus ngaji Alfiyah bae. Pokona mah maca kitab teh geus pokona ngeunaheun bae. Moal aya salahna. Jelema lamun geus ngaji Alfiyah maca kitab moal aya salahna. Moal, kajian teuing salah, kajian teuing sok teu salah. Hi, atuh kos teu salah sapira nu ngahareupan lagi anu teu ngaji ieu. Atuh geus bae. Aya nu ngadehem ge. Minal ardi. Salah aing ge. Minal ard. Hiji deui du berarti. Minal ard. Kan tilu salah keneh bae. Oh berarti ulah di eraban. Minal ard. Goblok sia. Ardi sia dehem ka aing. Ardo dehem, ardo dehem. Ku aing teu di eraban ge dehem keneh bae goblok sia. Ieu tuh aing mah keur batuk bae. Oh batuk bae. Sugan aing ngadeheman aing. Aing nu teu ngaji mah ngagibeg aya nu ngadehem ge. Eta teu ngaji karana aya nu ngaji mah minal ardi. Minal ardi. Dehem deui sia. Cabok sia ku aing. Ieu tuh aing mah batuk. Oh batuk. Sugan teh ngadeheman aing. Teger aya nu ngaji mah. Ji atuh nu ngaji mah mantep ge moal aya salahna. Moal bae kajian kumaha ge, sangkilang salah teu katara. Atuh aya bae aya salah teu katara bae. Dicepetkeun ku nyar macan. Beres. Yes, pokoknya. Mun minta ulang deui ya, ulang deui, ulang deui. Orang teu bisa. Hai kiai mah moal eleh ku murid ja. Moal eleh dongeng kiai mah ya kiai samar-samar maca kitab. Sedangkan aya murid ada pinter. Ada samar. Murid nu pinter kan jangan jangan. Baca. Baca, mama didengekeun. Terus terus terus. Terus terus. Padahal makunya ada dicoret. Beres, pinter sia. Pareng eta mana guruna coba? Nyana keur ngaji ka guru murid atuh eueuh elehna bae pokona mu guru mah. Beres alhamdulillah datang ka imah mah hadeuna si eta cek teh. Tak lamun murid ditah maca berarti guruna teu bisaeun eta. Aduh ya Allah ya Rabbi geus macem-macem bae guru politiknya. Tapi di Banjar mah titah maca ku ayah teh bisa ayah mah nyahoan bae deui. Ayah teh nu mantak disebut min jumlati sholihin di antarana kieu. Mun maca kitab teh Fathul Muin ayah bae di tukang padahal mah di tukang ngajina si santri. Hees, nu hees ditunjuk ku nyana. Udin. Aduh, sakian aing mah geuning. Nu mantak di tukang ge tunduh. Watuh. Eta aya mah sanajan dihareup, dihareup beureum bae pan nya maca kitab da geus kolot ongkoh. Ke ditu Dedi nu hees teh dititah. Dititah maca nu mantak tilok aya nu hees. Ngaji teh aing beusi di beusi dititah pan. Waduh, engke ge di dieu bakal aya ulangan ieu. Lamun nu bisa tuh balik, anu teu bisa tuh disetrap gitu. Ceknya aing mah disetrap dibere dahar ku kiai. Eta ayah tiap hari batak datang ke kuari unggal pasantren teh titah maca nurutan ayah Banjar almarhum almaghfurlah masyaallah. Ieu mah keur carita-carita idopat teh saeutik tah lianna idopatahu lafziyah la tufidu ta'rifan masyaallah. Mantap ka dituna ge teh mah wa soal bizal mudafi mugtapar ilmu silat bisa nikah jadi syaat dan selanjutnya lantaran memang eta mah lafziyah ala kadar. Kemudian mana fa'ilam yakun lisain mitun minan na'am lamun buronan tersebut teu aya anu ngabandingan tina sato ingon-ingon kos kumaha kal usfur wal jarad seperti manuk piit jeung simeut pan eta mah eueuh ngabandingan jelema ngaburon menang piit jelema buburon menang simeut eta kumaha eta pan eta mah eueuh babandinganana ta mah tah. Nah ieu mah fa alaihi qimatu hargana bae. Harga piit sabaraha duit sedekahkeun, harga simeut sabaraha duit sedekahkeun di tanah haram. Tuh ku ulah-ulah na ngarusak jeung ngebunuh dina waktu keur ihram ngebunuh hewan-hewan. Masya Allah. Mentek di dijelaskan carana jang kena sanksi jang nu kena sanksi. Berarti bisa tilu rupa. Nomor kahiji tadi teh ku Gusti Allah dijelaskan carana fajaza'um mislu ma qatala minan na'am. Nomor kahiji mun aya jelema ngabuburon keur ihram eta tea kudu dibayar ku hewan hingon-ingon nu sabanding jeung anu dibunuhna. Nu nyahueun soal babandinganana adalah jelema nu maher dina urusan kehewanan. Tanyakeun engke ka urang Arab. Urang mah kuari geus teu kudu nanyakeun kang urang Arab, tanyakeun di Fathul Muin, tanyakeun di Riyad, tanyakeun di berbagai kitab-kitab fikih geus numpuk di dinya meunang nyatetan para ulama. Alhamdulillahirabbil. alamin. Nomor kedua na kafaratu ta'amu masakin atawa teu meuli hewan tapi ieu mah mayar kaparat bae jazana teh na eta mere kadaharan-kadaharan ka para miskin-miskin. Sakumaha saharga hewan anu ngabanding. Andai kata tadi teh ngabunuhna teh manuk koswari atawa manuk onta, eta teh pan sabandingna jeung onta, berarti harga onta anu bisa dipake nebus eta teh anu bisa dipake korban atawa dam, berarti nu geus manjing kana kitu korban 10 jutaan, mun munding 10 jutaan, mun sapi 10 jutaan, make harga lah bae make duit kafaratun ta'amu miskin. Kuari bapak meuli beas bae bagikeun ka fakir miskin Mekah. Dua. Nomor katilu aw adlu zalika siyama atawa moal make hewan nu sabanding, moal make hargana. Kuari bandek make puasa bae, mangga bae make puasa. Jadi tilu carana, pek bayar ku nu sabanding, mangga. Ah dek make harga bae, harga nu sabanding, mangga. Ah dek puasa bae, hei bae puasa kudu sabaraha poe kiai, saleter sapoe. Berarti lamun 10 juta, 10 juta bagikeun. 10 juta teh ya berarti 10 juta sabaraha letereun eta 10 juta. Eh coba mana tukang beas ngacung. 10 juta teh sabaraha toneun ayo kitu bae heulanan. 10 juta hayang nyaho coba ieu. Coba nama lamun saton teh sabaraha duit kuari? Ulah isin-isin itu tukang beas. Saton sabaraha duit? 4 juta. 2 ton 8 juta, berarti 2 ton setengah kan? 2 ton setengah teh sabaraha liter atau kilo we kilo berarti sabaraha ribu? Imanya 2 ton setengah teh sabaraha kilo? Barodo kabeh heran aing mah. Hah? Sabaraha kilo? 2.500. Maknya saeutik amat. Hah? Sakintal sabaraha liter? 100. Lamun saton 1.000, berarti lamun 2 ton 2.000, mun 2 ton setengah jahe berarti 2.500 liter. Lah keur carita liter bae. Berarti 2.500 poin. Kaburu modar sia. Kaburu modar. Masya Allah. Kiai cenah ieu mah puasa bae teu boga harga, mangga. Aja lamun teu kaburu tah puasa teh kakarak ge satahun atawa 2 tahun, 2 tahun teh kali 360 kakarak ge saparona berarti kan encan saparona ge paeh teruskeun ku anakna. Cak anakna sial, aing lain dititipan harta puasa, goblok ya abah. Masya Allah. Liyadzuqu wabala amri. Nu mantak Gusti Allah ngenakeun sanksi, ngenakeun jizyat, ngenakeun babales bagi jelema nu keur ihram mun ngarusak. Lantaran eta teh kapan larangan sobar atawa henteu sia. Andai kata teu sabar make jeung ngarusak dikenakeun sanksi sebab nabrak larangan. Setiap nu nabrak larangan pasti kena sanksi. Nah, supaya kerasa liyadzuqu wabala amri, supaya ngarasakeun kana beratna siksaan babales urusan nabrak larangan. Nu mantak eueuh henteu termasuk teu manusiawi ja Allah geus ngalarang. Geus asal cak awak kitu kitu bae aya hikmatna. Ulah kieu, tolak tilu jadi hiji lantaran keur marah. Oh, lamun tolak tilu jadi tilu mah tidak manusiawi, cabok. Beungeutna kos kitu mah, sungutna jebeokeun habek. Sakalian ngejebeo. Itu tidak manusiawi, cak saha tidak manusiawi. Ieu teh kapan nu mantak manehanana. Ieu dikenakeun tilu jadi tilu bain kubro teu meunang balik deui, dengekeun takut seuli para depan. Mui besi ngajadikeun tilu jadi hiji sing ade ulah nurut sia. Tilu, tilu. Supaya non liyazuqa wabala amri, supaya ngarasakeun nabrak berat larangan kos kitu. Sambarangan rumah tangga teh kapan supaya harmonis, ulah sacuam-cuamna. Ieu mah bentrok saeutik kolak sia ku aing. Emang dititah kos kitu? Sok raja amat sih. Sok hebat amat sih salaki. Asal deut ribut, tolak sia ku aing. Geus dua. Asal ribut bae saeutik, balik sia ka itu babur ka ieu mah buah pamoyang sia. Kan eta teu beres eta kos kitu eta. Coba eta isuk-isuk mah dicarekan, magrib diusap-usap, goblok nu teh coba. Buktina kunaon? Air ribut kadenge ku tatangga gudumbrang godombrang, air reuneuh terus. Kan eta teu beres eta kos kitu. Awet rajat ngaranna. Uyuhan bisa ditumpakan gitu pamajikanna. Kamari ribut, tadi ribut peuting. Subuh baseuh deui buukna. Heran aing mah. Atuh meureunnan pareureum bae nu di luhur mah, nu di handap bae utek-utekan meureun. Masya Allah, Masya Allah. Tak ieu ulah sacuam-cuam lah atuh, mantak dilarang ku Allah untuk supaya rumah tangga tetap stabil jeung harmonis. Marah mah marah bae, omongan tolak mah udah dikeluarkeun. Hiji bisa rujuk, dua bisa rujuk, tilu diancam ku Allah liyazuqu wabala amri, supaya ngarasakeun beratna ancaman Gusti Allah. Ieu keur carita larangan mah lain ihram bae ngabunuh, ieu bae ge ieu kuari urang diharamkeun riba. Tapi ngaji mah ngaji bae, pan ngredit mah terus bae, deleukeun tungtungna. Deleukeun tungtungna geus sabaraha jelema anu kanyanyerian ku sebab ngredit. Anu diborgol ku sebab ngredit ngawarung atawa noko. Anu diasupkeun ka penjara lantaran nyokot duit bank teu kabayar, padahal awalna mah saeutik. Anu ribut ieulah liyazuqa wabala amri, supaya ngarasakeun beratna ancaman Gusti Allah karena urusan nyana nabrak larangan Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah ieu sing hade lamun urang nabrak larangan di akhir lamun teu katobatan pasti bae ku Allah dibere lauk nyicipan. Ieu teh anu mantak lamun cek ahli bayan mah ieu teh termasuk kana isti'arah. Isti'arahna isti'arah bil kinayah. Berarti majazna ieu adalah majaz akli. Mata wujida majazun akliyun wujidat isti'aratun bil kinayah. Nah lantaran kok ieu make liyazuqo ai zauk mah biasana kana kadaharan. Berarti di dieu teh ngaisdadkeun makna fiil lain kana parantina liyazuqo wabala amri. Kok ieu teh wabala amri teh diakurkeun kana kadaharan. Ja isnadna zauk mah kuduna kana to'am, kana syarab. Urang mun ngadahar barang, barang ngadahar kadaharan kumaha rasana ta zauk, ta zauk ta ngaranna ta. Cicipan coba, oh amis, cicipan coba, oh pahit, cicipan coba, oh panas. Eta zauk. Ari ieu mah ieu siksa, ai siksa mah lain zauk kuduna. Tapi di dia dibahasakan liyazuqa wabala amri. Mentak wabala amri disarupakeun kana to'am. Dina pada lantaran karasa. Walaupun ari zauk to'am mah karasana ku letah, ieu mah karasana ke kasakujur awak siksa mah. Ieu lah majaz bil kinayah. Begitu ka harti bae kudu teu ngaji mah, kitu amat teh ngajinya. Itu mondok mah hese bae. Kajian kumaha ge. Nah ieu lah. Afallahu amma salaf. Lamun nu baheula kungsi ngalaksanakeun memeh diinstruksikeun ku Gusti Allah. Padahal mah Islam teh geus aya, haji geus dilaksanakeun, ngan encan turun ayat ieu ketika manehanana ihram pernah ngabuburon. Tak ieu kumaha ieu? Enggak pernah ngabuburon, pernah ngabunuh hewan liar. Memeh diinstruksikeun. Asal afallahu amma salaf. Nu enggeus dilaksanakeun ku para muhrimin muhrimin, para ihram ihram, jelema nu keur ihram Nyana ngabunuh memeh turun ayat ieu dihampura ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Kumaha lamun kuari geus turun ayat ieu haju aya larangan dilaksanakeun bae. Wa man 'ada fayantakimullahu min. Saha jelema nu ngaliwat bates padahal mah geus turun ayat ieu larangan bagi jelema nu ihram teh ngabuburon ngabunuh hewan tapi nyana ngalaksanakeun bae awas fayantakimullahu minhu Allah bakal nyiksa ka eta jelema dikenakeun sanksi nu tadi teh mun dilaksanakeun amat mun teu dilaksanakeun di akhirat bakal dikenakeun siksa. Wallahu azizun dzul iqam. Sing ade ngalawan Allah mah lantaran Allah mah nu bogana mere aturan ka urang secara syariat mun ku urang ditabrak bae engke dikenakeun sanksi moal aya nu bisa ngalawan Allah lantaran Allah mah azizun maha gagah ghalibun ala amri anu ngalaikeun kana seluruh urusan-urusan makhlukna lantiqam anu bakal nyiksa engke di akhirat kena siksa Allah bahaya. Bahkan lain di akhirat teh di dunia ge bakal disiksa ku Gusti Allah. Na'udzubillah min zalik wa min zalik. Gusti Allah nyaritakeun soal dek datang siksa darah deket jasa. Lantaran hampir prosentasena lebih tinggi jelema nu maksiat ka Allah dibanding jeung jelema nu nurut ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Pelebah mabok, pelebah judi, pelebah zina, pelebah kitu nu teu salat. Oh hambalaya sadesa sabara ribu nu salat bisa dihitung. Sakecamatan sabara ribu nu salat. Kemudian anu riba, anu zina, beuh Masya Allah tiap aya perumahan di dinya lah dijieun ajang perzinahan jeung pemabokan naudzubillah min zalik wa min zalik. Geus lain rahasia deui. Geus lain rahasia deui setiap aya perumahan dinya lah dipake ajang permaksiatan. Di dinya lah dijadikan ajang permaksiatan minuman, zina, judi, bahkan dibuat gereja. Ieu mentek kahareupna ka dieu ka urang wallahu alam sumarekon datang ka dieu terus ka Kendal ka ditu sabaraha ribu nu bakal dibebaskeun. Kuari mah ngeunah bae bebaskeun, meuli motor bebaskeun, meuli mobil bebaskeun, nyieun imah bebaskeun, kawin deui gampang. Tapi engke deuleu Tangerang sumarekon nu aya itu, bumi Serpong tingali di ditu. Buh menjulang anu luar biasa. Tah bagi jelema anu urusana mikiran agama mah geus kapikir kumaha engkena tasih. Kuari mah jelema anu calo mah komo, lurah mah komo, nu jelas mah bebaskeun boga duit, bebaskeun boga duit, bebaskeun boga duit. Hanya keuntungan sejenak tapi kadituna. Kuari urang masih keneh loba kiai nu ngabimbing nu rada baraner kade isuk pageto. Kiai nu lalempeng geus areuweuh, tinggal kiai-kiai Golkar nu araraya endek dikamanakeun jelema. Ieu anak incu urang, urang teh kuari sedih boga anak. Nah, meureun maneh teh bakal anak, boga anak dek boga incu. Maneh teh di zaman incu mah kumaha meureun. Teh ieu teh urang geus sulit, mantak loba geus dititip-titipkeun kolot teh sing hade. Sia kudu ngaraji, kudu masantren. Kuari geus loba di Jakarta ge kula lain ta minggu kamarin eta geus boga pikiran kos kitu. Jelema-jelema gede teh geus rada warasiat ka anakna mantak ngomong bakal loba nu masantren ge nyana khawatir ka hareupna lain lalagaan ieu mah. Lantaran pemerintahan urang geus pemerintahan Amerika. Tingali Freeport. Freeport teh kajenting paraeh orang Papua tetep bae presiden sugan bisa menangani henteu. Dialog demi dialog, dialog makin dialog aya eueuh ujung pangkalna eueuh. Naon sebab geus dikuasai ku Amerika nyanana diwewelan. Kuari kuari sabaraha puluh nu korban bakal selesai moal. Lantaran geus dikieu ku Amerika. Termasuk di negara urang mantak jelema gede kuari geus wasiat. Geus wasiat ka anakna di zaman incu mah bahayana gede jasa wayahna pasantrenkeun. Nya pasantren teh geus sukarolot teh geus loba nu ngaromong kitu. Nyana teh geus deuleu meureun ka hareup beuh bakal nepi kumaha. Di Jakarta dibangun seperti kitu mall-mall dan lain sebagainya di deuleu ku mata nyana meureun walah ieu mah bahaya jasa. Mun kamari ieu mah jelema masih keneh ararisin sadengkul keneh make calana ditekeun saeutik kana pertengahan pingping. Kuari mah di Jakarta teh geus tinggal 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 hese ngomong lah ieu. Aduh. Coba eta kaos tadi kejerokeun calanana nu sakitu teh beuh beubelah ge kadeuleu. Masya Allah, tinggal caki haji bae alhamdulillah. Lailatul Qadar datang goblok bae cenah. Allah jasa. Ndeu kumaha deui komo ka hareupna. Lamun kamari mah kamari, kamari ieu, kamari ieu. Jelema ieu deuk ka jablay teh jablay susumputan. Neuleup fotona doang. Kuari dipintonkeun di kaca, diputerkeun bari sataranjang. Masya Allah, deuk kumaha coba. Sekali-sekali dong ke Jakarta. Na'udzubillah min zalik wa min zalik. Masya Allah, ieu Indonesia. Karena dicekel kurang Amerika kos kitulah. Mana adab-adaban Al-Quran, mana adab hadis. Menghina ka Quran, menghina ka Allah, menghina ka hadis, menghina ka Kangjeng Nabi. Urang teh terhina kuno kos itu, kuno mabok urang geus dijejeleh geus dihina, kuno korupsi geus dihinakeun, kuno riba Quran geus dihinakeun, komo kuno kos itu. Ndeu kumaha ka hareupna? Na'udzubillah min zalik. Na ieu besi liyadzuqu wabala amri. Allah teh ah cek Allah teh ku aing kena karasaeun nyana lantaran nyana nabrak larangan aing. Geus teu samar deui tsunami, puting beliung, kemudian gempa, banjir. Lapindo dek datang ka iraha wallahu a'lam. Geus sabaraha ribu manusia anu terdampar. Anu teu puguh nu tanggung jawabna saha nu kudu tanggung jawab kehilangan harta, tanah, rumah dan lain sebagainya. Tuh iyalah Indonesia teh kos kitu siga aya pemerintahan mun dipajar eueuh ja aya bungkeuleukna dipajar aya loba nu terdampar teu diurusan geuninganna. Ulah-ulah masalah gede ribuan kitu. Eta bae masalah anu lah ngan saukur kabanjiran imahna beak nyana numpang di desa tuh nu nguruskeun tetep bae kudu nyana keneh bae. Kudu nyana nu upaya eueuh bae upaya-upaya pemerintah anu bener-bener karasa ku masyarakat. Ieu mah keur carita ungkapan nyana ja urang mah alhamdulillah kuari ungkapan nyana. Ya Allah ya Rabbi ceurik batinna sampaikeun ka loba jelema nu geus teu ngaku ka nagarana. Nagara aing padahal mah ieu. Tapi kok aing kos kieu amat loba jasa mantak azab turun ti Gusti Allah. Nah ieu teh menantang azab Allah lantaran urang-urang keneh innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yu urang upayakeun nu rapi lantaran aya malaikat di dieu jeung para wali anu ningalikeun. Nah ieu teh kenyana nu usul ka Gusti Allah. Padahal Allah mah teu kudu kitu ngan tah geus jadi sunatullah we kos kitu tergantung kumaha urang. Uhilla lakum saydul bahr wallahu a'lam.